Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha' wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Sebelum tausiah, informasi aja. Yad'una min dunihi illa inasa wa yad'una illa syaitanan marida. La'anahullah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa wa la'udillannahum wa la'amurannahum falayubtikunna azanal an'am wa la'amurannahum falayughayyirunna khalqallah. ومن يتخذ الشيطان من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Alhamdulillah ya orang semangatnya terurangan ya kuliah subuh mah. Tarawih namanya jadi kuliah subuh nama ya terurangan ya alhamdulillah. Tambahan nang tarawih ulangan bangunan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khussa bi tafdili wa tashrif fi syahr Ramadan, syahrun unsila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arina al-haqqa haqqan wa rizqna ittiba'ah wa arina al-batila batila wa rizqna ijtinabah. Amin amin sadayana amin. Allahumma ihfadna wa a'simna min adh-dhunubi kaba'iriha wa saghairiha la siyama syirka
wa uququl walidain wal kadhibu wal kibru wal ujbu wal khiyanatu wa khuluful wa'di wa adamul wafa'i bil ahdi wal ghaibatu wan namimatu wa zulmun nasi wa nisyan ala ilma wa dina lil amali bih la lil jadal wal mira'i bi rahmatika ya arhamar rahimin alhamdulillahi rabbil alamin. Puji serta syukur mari kita sama-sama panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah di pagi hari yang penuh dengan keberkahan ini, dengan berharap semalam Lailatul Qadar, karena malam 23 malam yang ganjil dibarengi dengan kemuliaan malam Jumat, maka kemungkinan ya besar malam adalah malam Lailatul. Semoga saja sehingga kita mendapatkan nilai satu malam itu lebih baik daripada 1000 bulan, sehingga Lailatul Qadar kita dapatkan bersama. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat serta salam semoga Allah limpahkan berikan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kiram azani Allah wa iyyakum, para kesatuan, para alim ulama, para asatidz, para kiai yang hadir, para asatidzah ya, baik bapak maupun ibu sadayana datangkan kemurang kali, para pemuda, pemudi, santri sadayana yang hadir. Insyaallah sadayana mudah-mudahan sing ditambih-tambih kemuliaan orang sadayana di badan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kemarin kita berbicara jangan sampai kita termasuk berkhianat kepada Allah dan Rasul-Nya, sekarang akan berbicara bagaimana kita berbakti kepada Allah dan Rasul-Nya. Allah menjamin kita semua. Allah berfirman dalam surat An-Nisa, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuti'illaha wa rasulahu fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam bihaqiqatil murad. Wa may yuti'illaha wa rasulahu, sahajalma anu taat ka Allah sareng taat ka Kanjeng Rasul. Di dunia kudu taat ka Allah jeung taat ka Kanjeng Rasul. Kita harus berbakti mengerahkan segala kemampuan kita, mengorbankan waktu dan umur kita kalau bisa, seperti ulama yang pernah diceritakan dugikeun ka waktuna, ngorbankan waktu sarene dipakai ibadah, ngarang kitab, dakwah, sarena saukur diuk, sakapangih-pangihna diuk. Selama 40 tahun belum pernah sare ngagoler, can pernah jeung telaku kasur kita boga, teu kudu make boga kasur. Sebab mau dipake bae teh jelema mah. Sebab sarena kita pernah apa jadi sarena kieu we? Mun tuduh atuh blok sajam 2 jam udang deui, ngarang kitab deui, tahajud deui. Sare kitu tos bayar teh teh. Paling sare keur nyarane we nanti masjid. Maneh mah penting ngagoler keneh wae nya urang mah. Eta mah poho deui aya urang mah. Ya. Waktu ngaji ge dipake sare. Ai manehna mah waktu sare dipake beda seutik di urangnya. Kebalikan. Ai urang mah waktu ngaji dipake sare. Masyaallah. Ai manehna mah waktu sare dipake beda teh jeung urang. Beda sedetiknya, sedetik lah bedanya.
Ya ikan jeung Nabi mah sarena saeutik aya urang mah saeutik jadi bedana saeutik ai ikan jeung Nabi mah daharna saeutik urang mah saeutik nah bedana saeutik teh ya ya Allah, orang yang taat kepada Allah, orang yang taat kepada Rasul, artinya melaksanakan ajaran Islam secara kafah waktu hidup di dunianya, dijanjikan oleh Allah faulaika ma'an nabi ma'al ladina an'amallahu alaihim minan nabiyyin. Engke di akhiratna bakal bareng-bareng jeung jalma-jalma anu geus meunang surga, menang nikmat surga. Ya, saha minan nabiyyin bakal dibarengkeun jeung para nabi. Hayang. Pasti hayang. Anu ngadul ge hayang wae. Anu teu kuliah subuh kamari ge teu hadir mah hayang wae. Satang kamari teu hadir. Kaperkaan. Kanyahoan wae mah tukang ngabace omongan. Dewe sekali. Datang setan anu tanukan. Wah, Jadi terkuat. lanjut sarenya tuh mah gitu. Eleh kene kudu tanu gitu mah. Enggak kan enak. Tanya motor atau bensinan gua. Tanukan. Ya Allah. Ini janji dari Allah, orang yang taat kepada Allah melaksanakan ajaran Islam waktu hidup di dunia, nah dijamin ulah sieun sing yakin jeung Allah wa ulaika alaihim minan nabiyyin, ya wa ulaika ma'al ladina an'amallahu ya alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqah. Masya Allah, bakal dibarengkeun jeung para nabi, para siddiqin, para sahabat, para siddiqin teh bakal dibarengkeun jeung Kangjeng Nabi Muhammad, bakal dibarengkeun jeung Abu Bakar Siddiq, ya bakal dibarengkeun di surga jeung Abu Umar bin Khattab jeung Khalifah Ali, Utsman bin Affan, Khalifah Ali bin Abi Thalib, bareng bertetangga jeung Kangjeng Rasulullah. Syaratna eta saparantosna iman, taat ka Allah, taat ka Kangjeng. Coba lamun urang ke di akhirat bareng ieu di surga jeung Kangjeng Nabi. Waduh, nanya Mang Put, ya. Coba sabar tingkat istanana Mang Put. Nyawa tuh saya. Mama yang Cek waduh teh keningan imam mana mah pun rada pinggir deket gawir tadi surgana. Pantes sare wae ieu cenah. Aduh. kan pasti diajarkan buat ngontrak heula mah. Kalau aja ngontrak di ditu mah Urang boga imah. urang boga iman ya. Jadi bareng yang para nabi, para syuhada, ya para sahabat, orang-orang yang mati syahid nanti bareng ya wassalihin jeung jalmi-jalmi anu saleh. Masya Allah, bahagia enggak? Ini jaminan loh, jaminan dari Allah. Yuk kita punya cita-cita bareng, ya. Kalau ditanya cita-citanya apa? Ayo orang sekolah kieu mah hayang jadi tetangga Rasul. Gitu kan di surga hayang jadi tetangga Rasul. Setuju teh? Setuju. Kahayang boga kahayang kitu lamun urang kabihan ieu. Hayang teh? Hayang. Dangukeun. Dangukeun. Ya. Ayeuna teh pan umat Islam teh geus bener-bener jauh dari ajaran Islam. Sampai Kangjeng Rasul nyebutkeun ki alaikum bisunnati
kudu nyekel delep anjeun kana ajaran Islam, sunnah-sunnah kaula, ajaran Islam cekel ulah lepas, bahkan bisa mah abdu alaiha bin nawajid. Sunnah kaula jeung sunnahna para khulafa teh jama dari khalifah. Jadi Kangjeng Rasul nitah nyekel ka urang sunnah Kangjeng Rasul wa sunnatul khulafa berpegang teguh karena sunnahna para khalifah. Saha sunnahna para khalifah? Saha khalifah dia? Khalifah Abu Bakar, Khalifah Umar, Khalifah Utsman, Khalifah titah dicekal. Naon sunnahna para khulafa teh kunaon teh disebut sunnahna Abu Bakar, sunnahna Umar tadi disebut gitu, nu disebut karena khulafa, nu disebut karena khalifahna ku Kangjeng Rasul. Ya, ternyata sunnah yang paling besar dari para khulafa, para khalifah nyaeta khilafah. Cek Kangjeng Rasul cekal ku anjeun ajaran Islam jeung sunnahna para khulafa nyaeta khilafah, cekel ku anjeun eta. Lamun bisa Islam jeung khilafah teh addu alaiha bin nawajid, gigit olehmu dengan gigi geraham, gigi nu pangtukangna ulah gigi nu harum mah atuh oh kakuatan ya. Lamun gigi palsu mah gigi palsu madahar kulit kalegleg dodokan ya. Isuk-isuk di eta isuk di Korean ya. Kemana kapangi isuk-isuk di Korean kapangi aja dipasang deh. Astagfirullah. Aduh, makanya ulah sok kalegleg nyai. Untuk palsu kalegleg mah atuh rada repot neangan isuk-isuk dina naon kira-kira neangan. Oh, korah-koranya. Nah, jadi cek Kangjeng Rasul anjeun kudu nyekel delep kana ajaran Islam jeung nyekel delep kana khilafah nu dicontohkeun ku para khalifah. Sebab di akhir zaman mah khilafah teh termasuk anu dihina-hinakeun. Tapi ku Kangjeng Rasul dititah cekel, bahkan dititahna digegel. Digegel nake lain ku huntu hareup, huntu nu tukang careham. Lain kalakah lepas tah. Lamun digegel ku huntu nu ieu nya anjing ge nya huntu nu ieu mah kuat dah, tulangnya bisa potong, pupus. Ya, lamun ngagel ceker hayam ku huntu nu hareup apa tukang? Ceker hayam kudu tukang apa kudu hareup? Supaya pupus. Mun tukang kudu hareup mah kuat. Kalakah eleh buntuna. Lain kala eleh nu digegel na ku urang. Malah kudu tukang nu kuat. Tapi pantes-pantes kudu hareup. Naon teh? Pas bebek. Ya, sebab cek Kangjeng Rasul la ya'ti 'alan nasi zamanun engke mah bakal datang hiji zaman ya takhallaqa sunnati bihi kama yakhluqu sawbu 'alal abdan. Loba jelema ngalepaskeun kana sunnah kaula ninggalkeun ajaran Islam sakumaha ngalepaskeun baju tina awakna. Bakal ayeuna ieu loba jelema nu teu peduli kana ajaran Islam sakumaha teu peduli lamun urang muka baju karena baju kotor. Ibu-ibu pernah ganti baju teu? Bapak-bapak ganti baju teu? Henteu. Yo punya baju kotor di bawah kewan. Lamun urang ganti baju ngarasa boga dosa teu ganti baju. Henteu. Ganti baju mah bagus. Tapi cek Kangjeng Rasul di akhir zaman mah
jelema teh lain ganti baju ninggalkeun ajaran Islam sarua jeung ninggalkeun baju kotor. Jadi teu ngarasa dosa. Jelema teu salat teu ngarasa dosa, teu ngaji teu ngarasa dosa, teu ngalaksanakeun hukum-hukum Islam teu ngarasa dosa sapangsu panggeulana we ka surga padahal hukumna hukum lain hukum Islam dipake nya. Wah, pemimpin hari ini ya asal menang jabatan we doang pelaksana rek ka surga itu nerapkeun hukum-hukum Allah ya, tapi dia sudah merasa nggak punya dosa, merasa benar, padahal yang ngerasa benar dina salah, ngerasa benar dina waktu menerapkan hukum-hukum Islam. Dan mereka tidak merasa bersalah, padahal mereka meninggalkan sunnah-sunnah ajaran Islam tidak dilaksanakan, sebagaimana mereka menanggalkan baju dari badannya. Wa tahaddatsu bil bid'ah, tapi mereka justru malah berpegang teguh kepada ajaran yang bukan ajaran Islam. Anu dilaksanakan kalahan lain ajaran, hukumnya lain hukum Islam dilaksanakan. Hukum Islam dikesampingkan, mereka malah melaksanakan ajaran bid'ah. Ajaran bid'ah itu ajaran yang bukan selain ajaran Islam. Apa contohnya? Demokrasi, kapitalisme, liberalisme, komunisme. Mereka lebih bangga melaksanakan ajaran komunisme daripada melaksanakan ajaran Islam hari ini. Tapi kata Rasulullah, ya, itu tidak akan lama. Ditanya kepada sahabat, ya Rasulullah, hal ba'dana ahadun afdalu minna? Ini yang paling penting. Ya Rasul, apakah nanti akan ada ya satu kaum, satu generasi ya di mana di zaman itu generasi itu lebih afdal daripada generasi para sahabat? Kata Rasulullah, jawabannya malah sumuhun, iya, bakal ada satu generasi ya, walaupun hidupnya di akhir zaman, tapi generasi itu lebih afdal daripada generasi para sahabat. Padahal dalam anak hararigeun pesek, uru, leumpang nyangeyeng di kosmong daya biru. Tapi cenah cek Kanjeng Rasul kajian teh hirupna model kitu lebih afdal daripada para sahabat, lebih afdal daripada Abu Bakar Siddiq. Coba ya, Rasul sampai mengatakan begitu. Bala sumun. Kemudian ditanya lagi oleh para sahabat, "Fayaronaka ya Rasulullah, apakah generasi itu melihatmu ya Rasul, pernah bertemu denganmu, hidup sezaman denganmu ya Rasulullah?" Kata Rasulullah, "Tidak lah, can pernah kapangi jeung Kangjeng Rasul." Kok bisa lebih afdal tibatan para sahabat? Ya. Apakah bertemu denganmu ya Rasulullah? Jawabannya tidak. Qalu hal yanzilu alaihimul wahyu? Apakah di zaman itu masih turun wahyu? Quran masih turun? Kata Rasulullah, tidak. Ya. Justru malah karena kita tidak hidup sezaman dengan Rasul, itu menjadi kemuliaan bagi kita. Abu Bakar Siddiq hebat, ya hebatnya tidak terlepas dari hebatnya Rasul. Mau ditanya guru nasaha Abu Bakar, jawabannya Kangjeng Rasul. Pantas atuh Abu Bakar hebat oge, guruna Kangjeng Nabi. Tapi lamun ayeuna mangpun hebat guru nasaha. Ya, namun ayeuna urang kapangi model kieu sakieu teh hebat ya. Hebat sakieu teh. Ya, tapi hebatna urang guruna saha? Ya. Ceble guruna ge kitu. Ya, Aku tapi hebat bro. Hah? Aji. Oh, gitu maksudnya.
guruna saha ieu nya Haji Mumuh itu pantes we atuh kuliah subuh nunutan bae ge guruna ge model gitu ieu gitu tapi ku sebab nya ku sebab urang teu kapanggih jeung Kangjeng Rasul eta jadi kemuliaan kelebihan bagi kita. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuba liman ro'ani wa amanabi. Bahagialah bakal asup ka surga saha jalma anu pernah nempok ka kaula, kapanggih jeung kaula tuluy iman ka kaula. Maksudnya para sahabat. Tapi Kanjeng Rasul menyebutkan 3 kali, tuba, summa tuba, summa tuba liman lam yaroni wa yu'minu nabi. Lebih berbahagia lagi surga deui sampai 3 kali tak surgana. Beruntunglah siapa? Orang yang tidak pernah bertemu denganku tapi beriman kepadaku. Jadi para sahabat mah tubana nang sakali ai ka urang mah kusabab urang teu nempo ka Kangjeng Rasul tubana bahagiana 3 kali. Makana ulah leutik hate urang kajeun teuing jauh zamannya dengan Rasulullah, nggak pernah ketemu dengan Rasul, ada jaminan kata Rasulullah, kalau asal kalian beriman kepadaku walaupun tidak pernah melihat aku, maka bahagialah. Hayang teu kausupkeun ieu ye. Dengekeun. Ya. Jadi urang kudu dengekeun atuh kita itu didengekeun mau ngarti atuh protes wae mah ya kolot ya saiki gede dengekeun gede kasna aduh kepanai orang bisa ngadengekeun memang aya Kangjeng Rasul anu kahiji nu pangbagusna mah kun aliman anjeun teh nu ngajar bisa eta ge padi mah nyaritakeun pangbagusna nu kahiji kudu nama anjeun kun aliman kudu jadi orang alim anu ngajar lamun henteu au muta'alliman nu kadua nyaeta anu belajar pasieun nu katilu au mustami'an mau pulpen henteu kitab henteu nulis henteu saurug ge mau ceuli we geus nganti di teh ngadenge kira-kira nunutan ngadengikeun teu teu asup anu katilu ge henteu lamun sebab teu kadenge kudu nata nu katilu nya nu ngadengekeun sing jelas ngadengekeun kan nu katilu berarti hebat kene kelas 3 kalau di rumah sakit mah kelas 3 sama ngadengekeun gila di urusan anak IP mah kelas 1 tadi tuh pengalaman ngajar aya TV sagala kelas 1 mah nya enggak di akhirat lagi gitu tah ya pengalaman di rumah sakit gitu di kelas 3 macamnya tadi gubris oh iya naon iya umum apa BPJS ini proses lagi lila ayo make duit BPJS itu perasaan lumayan nya sampai dia rujukan kudu nyieun deui iya dah ya makanya kudu boga khilafah teh kitu umat Islam teh kudu boga khalifah insyaallah khalifah mah rek ngenong teh ditu gratis kudu mayar mung ngenong mah rek 7 tahun suka di rumah sakit balik deui rumah sakit mah nya sing gratis ge embungnya makanan sebenarnya boro-boro kita mayar gratis ge embung sebenarnya mah orang jadi
dina Islam kita memang kesehatan itu dijamin ku negara ya. Kudu maya, si dadap, si warung, beunghar, nu miskin tapi dapat hayangan nu geuring. Sing nu beunghar ge, sing nu boga duit ge, saha nu hayangan geuring deh. Ieu mah keur mah teu boga duit, geuring kudu mayar. Karak rek ungket cager ngadenge duitna puluhan juta. Pingsan bae man. Ngadenge kudu mayar. Karak rek cager. Yubaran cager menang balik cenah nama poe ieu menang balik. Ya. Ngan kudu dilunasan ulah sawara duit 50 juta. Bae jadi cageran teh jadi. Arek kumaha atuh nuntung nama duit kaluar 50 juta. Bae-bae keneh mending entong tuh. Bae keneh wae mah. Nya. Jadi dina Islam mah kudu nama gratis. Pelajar pendidikan gratis, rumah sakit gratis asal umat Islam. Ya dari mana? Biayanya dari kekayaan alam yang hari ini malah dikasih ke orang-orang asing dan seharusnya dalam Islam itu dikelola oleh negara. Emas, perak, yang kemudian itulah yang kemudian dipakai biaya kesehatan, pendidikan, ya, listrik segala macam, sarana umum. Pokoknya mah sarana umum, jen masjid, jen pesantren, kudu nama jadinya, ya, jen pabrik obat, jen rumah sakit, jen segala macam. Pokoknya milik umum harusnya dibiayai oleh pemerintah dengan gratis. Dari mana? Dari emas, perak, obat. Ya, ayo nama kalau tadi bikinan ke asing, ya. Nanti harus pembahasan khusus itu, bab ekonomi, ya. Sekarang masih berbicara tentang kumaha carana orang ke di akhirat supaya ka surga ya. Bari ka surgana supaya ulah dihitung ulah. Amal ibadahna ulah ditimbang. Hayang langsung kelas PPIP arek mah. Dengekeun. Dengekeun ya. Kelas 3 dengekeun, kelas 3. Ya, kelas 4 aya keneh muhibban teh mika resep doa. Ya, lamun nu kahiji teu bisa ngajar teu bisa, belajar teu bisa, ngadengikeun teu becus da teu gablek ceuli. Ya, muhibban minimal paling leutik, paling petot muhibban teh mika resep. Teu sewo, teu ewa kana kaalusan. Ya. Muhibban taklah wala takun khamisa ulah jadi nuka 5 ngajar henteu belajar henteu ngadengikeun emu mikaresep ge henteu ngewa lalur hejo eta nya moal ka surga nu kitu mah muhibban ge geus kelas Wah, ayo kelas tuh di rumah sakit mah. Tapi bageurna Allah mah kayak kelas di surga nya kelas opat. Aya keneh mendingan lah. Sarawat teh masih keren kayaknya bagukul. Bagukul mah eta kelas opat mendingan. Tapi ke cicing nage ruang di rumah sakit nanti ke kamar mayit. Mayit dah mudah. Cicing na kelas 3 na ke kamar mayit. Jadi lain mau teh kalibatan ka manehna teh. Gebeg deui. Buat awi liwat itu ya ka mana wa? Sieun buat awi masih. Aduh. Ya, dangukeun ya. Saur Allah dina surat At-Taubah. Ya. Kahiji urang supaya asup kana generasi nu leuwih afdal daripada para sahabat. Nu kadua supaya engke di akhiratna asup surgana teu dihisab heula. Arek? Kudu nyaho. Arek itu nyaho mah ke kudu ngali. Ti ayeuna keneh kudu nyaho. Ya, arek ya urang. Mau ulang teu para buku mah dia.
Jeung naon subuh-subuh poe geus ngajolong-jolong di ditu aing ke dihitung-hitung keneh wae mah. Pikiran salah ngaji. Make pikiran sana. Aing ngaji kudu tepi ka dinya, kudu nyaman nasib urang engke di akhirat jadi naon. Jeung naon ge ngaji atuh itu nyaman nasib urang ke di mana? Kira-kira aing nya nomor sabaraha ieu kamarna ke ditu. Kudu kitu. Dihisab apa henteu aing tengke. Allah mau bageur. Dibejaan di ayeuna keneh maneh supaya engke tong dihisab asup ka surgana ngan syaratna di dunia kudu kieu tanu kieu teh ku urang geus dilaksanakeun. Arek we. Kudu pecet wae ya. Cancel. Atuh jeung naon orang ngaji kiai teh nyawa kana nasib urang sorangan teh dia. Duh kumaha kewe dikadek mah himang bureng kene aing. Ya. Penting ngaji teh penting. Sehingga orang hirup di dunia teh tenang we rek isukan page-page tinggal daek paehna doang. Asal daek paehna. Daek teh. Engke ulah engke. Nyaho lah posisi urang. Lamun geus nyaho posisi urang ke di ditu nya. BTN nomor sabaraha? Kamarna kamar sabaraha? Sabaraha imah istanana sabaraha tingkat jeung urang. Bakarah. Rek naon kitu nanaon. Dengekeun. Dina surat At-Taubah Allah ngadawuh kieu sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar. Sabiqun teh jelema anu pangheulana ka surga nya engke di akhirat anu teu dihisab heula waktu di alam hisabna teu ditimbang amal ibadahna geus langsung asup ka surga kahiji minal muhajirin para sahabat muhajirin hiji tah anjing Rasul mah kudu disebut teman buka surga sama kuncina aya di manehna Moalnya surga bentar kata mah. atuh moal nyeun surga malah mun eueuh kanjeng Nabi mah surga moal aya langit moal aya dunia moal aya lamun eueuh kanjeng Yusuf ya filsafat si orang liberal Nabi Muhammad itu kan di samping ya moal ka surga kanjeng Nabi mah kanjeng Nabi moal ka surga lamun eueuh rahmat Allah mah kanjeng Nabi moal ka surga justru moal dijieun surga lamun Allah teu niat nyiptakeun kanjeng Rasul disaakan-akan surga teh bogana kanjeng dijieun surga ge kanjeng Rasul sabab rek diutus ka dieu. Jadi nu pangheulana nu asup ka surga nu teu dihisab teh muhajirin. Muhajirin sahabat Rasul wal ansor sahabat ansor. Aya kalimat walladzina taba'uhum bi ihsan. Jeung jalma-jalma anu nuturkeun ka muhajirin jeung ansor. Tayeu jatah urang ye. Aya jatahnya. Aya jatah jeung urang. Make wauna wau atob. Wau atob teh mutlaqul jam'i. Kajeun teuing beda hirupna. Di dunia na beda paneuri tapi waktu asup ka surga nama bareng dengekeun urang pan teu kapanggih jeung Kangjeng Nabi urang pang teu kapanggih jeung muhajirin urang pang teu kapanggih jeung sahabat Ansor tapi kajeun teuing beda zaman waktu asup ka surgana bareng ngan syaratna naon walladzina taba'uhum urang wajib milu nuturkeun nyontoh ka para muhajirin jeung pertanyaanna saha muhajirin kan kitu meureun naon amalna muhajirin teh
Naon amalna Ansor teh? Perlu teh urang nyaho? Pan supaya asup ka surga teh dihisab teh kudu nyontoh Muhajirin jeung ai Muhajirin saha? Sahabat Rasul. Naon gawena? Tah ngek can geus geus ditaruh. Lanjutkeun ya. Lanjut. Ini kan dia penting ya. Nasib urang ya di akhirat ya. Udah jagoan aja gitu. Ayo geura wae. Wae ngaji kudu tepi ka dinya. Ya. Ngilu ngaji batur ngilu baitu ngilu ka dieu ngilu. Jadi akhirat teh kumaha teuing atuh deka kumaha hewe ya. Cemen. Aya. Dengekeun kudu nyaho Muhajirin teh saha? Jawabanana sahabat Rasulullah. Naon pagaweanana? Hiji sahabat Rasul, sahabat-sahabat besar anu mulia dipikaridho ku Allah, pagaweanana memperjuangkeun syariat Islam secara kafah. Naon amalna? Memperjuangkan syariat Islam secara kafah dugikeun ka tegak di Madinah. Ya. Jadi bersama Rasul bahu-membahu mengerahkan segala kemampuannya, tenaganya, materina, hartana, umurna bareng-bareng jeung Kangjeng Rasul supaya tegak Islam. Hukum-hukum Islam tegak di Madinah. Berdirilah daulah Islam yang kemudian Rasul jadi pemimpin ya di Madinah, daulah Islam yang kemudian hari daulah Islam itu dipimpin oleh Khalifah Abu Bakar Siddiq. Daulah Islamnya namanya Khilafah. Jadi sahabat Muhajirin jeung Ansor teh sahabat Rasul yang bahu-membahu bersama Rasul mengerahkan segala apa yang mereka miliki untuk tegaknya syariat Islam di Madinah, yang kemudian hari tegaknya syariat Islam di Madinah umat Islam punya daulah Islam. Setelah wafatnya Rasulullah, daulah Islam yang dibangun oleh Rasulullah di Madinah itu kemudian dipimpin oleh Khalifah Abu Bakar, sehingga daulah Islam itu dinamai khilafah. Jadi muhajirin teh berarti pejuang khilafah, pejuang Islam. Begitu mah orang hayam teh jadi asup surga teh dihisab. Berarti kudu jadi pejuang Islam dan pejuang khilafah. Arek atuh jadi pejuang khilafahna. Iya tah, makana Pak Haji ka anak, ka murid kudu halakoh neng gelis. Apa tujuannya? Enggak ada lain. Supaya kita masuk surga bareng-bareng jeung istri, anak, incu, kabeh jeung tatangga, jeung dulur. Komo ieu kan dulur ya kuing, can jauh ya teh dulur kabeh ka dieu tuh. Sampun royot kene urang kaluhur mah ieu. Makana lamun kuring ngajak halakoh teh lain hayang tujuanna naon? Supaya surgana tanpa karena para sahabat Rasul tuh Ansor itu tentara yang menolong dan siap menjaga ya Rasulullah dalam rangka menerapkan hukum-hukum Islam. Maka disebut Ansor. Kalau hari ini ada tentara yang membackup ya, menolong perjuangan syariat Islam secara kafah, yang menolong perjuangan khilafah, maka tentara jenderal akan mendapatkan pahala yang Allah berikan kepada Ansor, seperti Sa'ad bin Mu'adz yang waktu itu Ustaz ya sudah sampaikan. Maka di dalam surat
Waqiah. Sok dibaca ke Waqiah Fara. Di dina aya kalimat as-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sullatum minal awwalin wa qalilum minal akhirin. Dengekeun ya, dengekeun ya. Didinya disebut as-sabiqun as-sabiqun. Sabiqun teh disebutnya 2 kali. Sabiquna disebut 2 kali. Sabiqun teh nyaeta alladzina yadkhulunal jannah bighairi hisab. Sabiqun teh nyaeta jalma-jalma anu asup ka surgana moal dihisab. Dengekeun. Suka surgana moal dihisab. Aya 2 kali. Sabiqun ulaikal muqarrabun. Mereka ya dekat, orang-orang yang senantiasa dekat dengan Allah. Muqarrabah, orang-orang yang dekat dengan Allah, dekat dengan Rasul, ya. Fi jannatin na'im, bakal aya di surga nu pinuh dengan nikmat surga. Segala enak aya di surga. Bahkan asup ka surgana tanpa dihisab. Ya. Fi jannatin na'im sullatum minal awwalin. Sakelompok generasi awal muhajirin jeung ansor, generasi awal anu kapendak jeung Kangjeng, anu hirup sazaman jeung Kangjeng. Nah, ini generasi awal. Berarti dia tadi tuh as-sabiqunal awwalun. As-sabiqun anu awal minal muhajirin wal ansor. Para sahabat muhajirin jeung eta generasi awal jeung Kangjeng Rasul. Ayo masuk ke surga tanpa dihisab. Aya nu kadua waladina taba'uhum teh, orang-orang yang mengikuti sahabat muhajirin dan jadi pejuang Islam dan pejuang, jadi sahabat muhajirin dan ansor generasi ya pejuang khilafah generasi awal ya. Sabiqun sul wa qalilum minal akhirin, satu kelompok generasi akhir. Aya awal aya akhir. Orang punya kesempatan untuk qalilum minal akhirin. Kajeun teuing hirupna di akhir, tidak ketemu dengan Rasul, tapi menerapkan syariat Islam secara kafah. Islam nama sarua, Qur'annya sama, hadisnya sama dengan di zaman Rasul. Dengan melaksanakan syariat Islam secara kafah dalam naungan khilafah yang seperti dicontohkan oleh Rasulullah, maka dia akan termasuk as-sabiqunal akhirun. Ya, as-sabiqunal akhirun. Aya as-sabiqunal awwalun, aya as-sabiqunal akhirun, yaitu sullatum minal awwalin wa qalilum minal akhirin. Ajeun teuing urang hirup di dunia na panuri ge nu penting ke asup ka surgana bareng jeung para sahabat ma'an nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika. Sok dibaca dina doa kamilin lain. Sok dibaca tara. Gancang teuing sih mah patali mah patali mah lain sih. Itu tengari talian si eman talian gitu mah. Ya. Jadi nyambungnya sebenarnya mah. Maka ya kalau kita ingin masuk surga termasuk as-sabiqunal akhirun, harus wajib ikut menjadi pejuang khilafah. Ini yang membuat alhamdulillah tahadus binikmah, membuat Pak Haji dan keluarga istiqomah, enggak teka pedang ku kaanginan, henteu mundur ku anu ngajebean,
nggak apa-apa orang bernilai apa, berkomen segala macam itu nggak apa, silakan saja. Ya, tapi kita berpegang teguh dengan Al-Quran. Akhirnya homa orang nasib orang engke aman, nges tinggal daik mautna doang. Empal bayi can daik ya, cahaya ulah waka masih kena ada enye cocol uli di bulan Ramadan semurnya aja teuing ke tenan naon penting diyakinkeun heula urangnya nasib urang arek moal ya urang arek moal mulai hari ini alaqah abihan. Makanya saya walaupun anak yang sudah di Mesir keke ditelepon kudu halaqah nggak ada ya jalan lain untuk keselamatan kita. Jadilah pejuang Islam, halaqah milu halaqah ya kan mutos halaqah ye jaminanana ya sing ngartos amun Pak Haji ngajak halaqah teh lain hayang ngajak ka mana-mana supaya orang asup surga ulah dihisab. Setuju tak? Allah ngedul halaqahna di hati moal bisa halaqahna dagang deui wae utang makana ke kahareup mah kajen teuing keur dagang waktuna halaqah balik. Pak Haji mah loba ngulit ayeuna gawe di Tangerang, gawe di Bekasi, waktu halaqah balik. Jentuing keur kumaha ge sibuk. Karena memang mementingkan nasib kita. Kagok wae mah atunya mah eta. Jentuing geus gawe ge geus teuing, jentuing teu cicing di dieu ge. Waktuna gawe ngan waktuna halaqah. Berapa? Ya. Bahkan jabatan nang geus jadi direktur nya pangkatna geus doktor, profesor yang sudah jadi daris. Ngajina ka budak aman keneh we ka dieu. Memang Islam itu kan ya'lu wa la yu'la alai. Dia profesor juga bukan dalam Islam. Doktor juga bukan bidang Islam. Ya. Tapi halaqah ketika kita mengkaji Islam dengan benar lengkap, ekonomi Islamnya sudah kita pahami, sistem pemerintahan Islamnya sudah kita pahami, sudah dikaji. Disitulah disiapkan oleh Hizbut Tahrir, kitab-kitabnya banyak. Maka itu yang kita kaji setiap waktu ketika khilafah tegak nanti tinggal menerapkan syariat Islam secara kafah, tinggal prak, ini orang biasa ngaji. Dan jaminannya di akhirat karena dia ingin menerapkan syariat Islam secara kafah, maka jaminannya masuk surga tanpa dihisab, masuk kategori as-sabiqunal akhiru, sullatum minal awwalin wa qalilum. Salah dalam mengajak tadi Pak Haji, salah dalam mengajak orang sama-sama supaya masuk ke surga tanpa dihisab. Tuh maka itu sebab dianggap dulur kabeh, dulur gede nyaah nya orang sama-sama. Alhamdulillah pengawas sudah mulai, pengawas sudah omah orang sadayana ya, sehingga lain kumpul di dia kumpul, tapi kumpul mungkin di akhirat dina surgana Allah Subhanahu wa taala bareng jeung para nabi, bareng sareng Kangjeng Rasulullah, bareng jeung para khulafaur, para khalifah Abu Bakar Siddiq, Khalifah Umar, Utsman, bersama mereka kita dalam surganya Allah Subhanahu. Dengan syaratnya tadi, jadilah as-sabiqunal akhiru. Apa artinya? Jadilah pejuang Islam kafah dan jadilah pejuang khilafah. Insyaallah. Ya, maka jaminan kita keselamatan dunia dan akhirat. Penting nggak? Penting tak?
Keluarga orang penting tak? Supaya asup ke surga tong dihisab penting tak? Anak orang supaya asup ke surga tong dihisab penting tak? Jadilah pejuang khilafah. Jadi pejuang kuring mah geus kolot, penting teu geus kolot asup ka surga tanpa dihisab. Komo sareng ulah alasan anak ieu mah geus kolot ieu mah geus nu ngarora lah pejuang Islam. Ya. Komo geus kolot mah tereh pae. Bari nyerah dikit jadi. Kuduna mau jadi pangheulana tah panggetol nah halakon ada halako iya bari kopi disayagikeun enye aya malam kemang insyaallah orang buka puasa berjamaah ya tasjuk poe Jumat teh tos asa ya siap arek Taisa pangheulana galah panggetol mah ini mah. Ya kasurgana ge pangheulana insyaallah. Ya. Pak RT mah. Bahkan aing geus halakoh mah nincak pahu ge manehna mah palak pahuna nu. Baik sukuna bareng bae. Lain. Muriang dalam. Pokona mah ora tanah diusapan. ngejepret tadi cilek-cilek aja aing salah koma gagah mah nincak beling gelas merak nama yang salah koma hebat ya jadi ulah simpatik di akhirat mungkin nu salah koma di dunia kayak gitu tak hebat. Masya Allah. Jadi upaya teh ikut harajaya. Ya, mudah-mudahan aya manfaatna sehingga orang paham sadayana, paham naon diperjuangkeun ku urang sadayana, mudah-mudahan sing dipasihan istiqomah. Berkah rizkina, panjang umur, sehat walafiat, husnul khotimah, mudah-mudahan sing kalebet kana surgana naon anu tos dijanjikeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita termasuk as-sabiqun al-akhirun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazida. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad afdhalus salawat wa syaraful makhluqat bi'adadi anwa'ir rizqi wal futuhat wal ghanimat ya basital ladzi yabsutu rizqa liman yasha bi ghairi hisab ubsut alaina rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan fi ubsut alaina rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan fi min kulli jihatin min khazaini ghaibika bi ghairi minnati makhluqa bi mahribatika wa karamika bi ghairi hisab ibni bihi ma'halina wa buyutina masjidina majlisina wasil bihi ila makkatal mukarramah madinatil munawwarah haji wal umrah wa qdi bihi dinina wa dunyana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana tarhamna nakunanna minal khasirin. Rabbi ij'alni muqimas salat min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma inna nas'aluka dawlatal khilafah ala minhajin nubuwah litatbiqi syari'atak al-'udma syari'atul Islam wa lid'awati ila inha'il 'alam. Allahumma ij'alna minal qa'imin 'amilin liiqamatiha wa la tahrimna ajraha wa la tahrimna li rabbil liwa'iha ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna minas sabiqin Allahumma ij'alna minas sabiqin al-akhirin Allahumma ij'alna minas sabiqin al-akhirin Allahumma ij'alna minas sabiqin al-akhirin alladhina yadkhuluna al-jannah bighairi hisab. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan 'ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina bi sakaratil maut wa najata minan nar wa 'afwa inda al-hisab. Rabbana atina fid
الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك أستغفرك وأتوب إليك.